بسم الله الرحمن الرحيم. نون غوستي صفات رحمن نو ما بارينك نعمتان siang wengi terhitungan ka Gusti Abdi Mangeran nun Gusti Abdi rumasa Abdi anu seer dosa dosa alit jeng agengna dosa zohir jeng batina dosa abdi ka Gustina dosa ka ibu ramana dosa abdi ka guruna dosa ka para makhlukna abdi nu seueur maksiat ka Gusti teh tara elat ibadah sok dililiwat tara ngalakonan salat sim abdi nu kapoekan ku dunia teh banget pisan parentahan dijauhan maksiatna dilakonan sim abdi anu takabur kana nikmat Gusti kufur hirup teh eueuh kapaur tesian ku siksa kubur tapi Gusti anu rahman abdi terus dipasihan abdi terus dipasihan nikmat anu seueur pisan tapi abdi tersyukuran ka nikmat nu dipasihan abdi malah kakufuran poho Gusti nu masihan sing horeng kieu rasana anu jauh jeung Gustina hirup taya barokahna hate teterang rasana bingung nu taya hinggana susah dikahirupana bongan temi gawena kana parentah Gustina rarasaan mah moal paeh moal dibungkus ku boeh padahal mah eta paeh nunutur diri teweleh tapi yakin kaulah Gusti lautan hampura nu maha welas asihna kasadayana makhlukna nun Gusti nu sifat rahman hatur nuhun tos nutupan dosa anu seueur pisan nuku abdi dilakonan nun Gusti nu sifat rahman hatur nuhun tos masihan ni'mat anu seueur pisan ka abdi tayabat
bandingan. Nun Gusti anu kawasa nyanggakeun sadaya-daya, abdi tedaya upaya, iwal Gusti nu kawasa.